Anapun koidah idgo ma'al gunah ma lakin naha gismani gismun yudgo ma fihi bibun nadin biyan murima tapi nugenak bagi dua bagian idgo ma'al gunah tanwin mayunan mim cetak mim teh salah sahijina huruf id gom tina id gom nu dua maal guna sarang bila guna ieu mim teh lebat kana huruf id gom maal guna dasaur tadi huruf id gom maal guna teh aya opat anu dikumpulkeun dina lapat yan iya nun mim waw ya nun mim waw yanmu berarti tanwin mayunan mim teh namina idgham namina teh idgham ma'al guna ari idgham teh naon asu ari ma'al guna teh sarta ngangge guna. Berarti gunah di dia ukuran sabar harkat. Anu ukuranana dua harkat. Kumaha cara asupna tinggali di dia teh aya huruf fa anu ditanwinkeun barina jr lamun ditulis teh pin. Pin jeung ma. Ma. Pin jeung ma. Pin jeung ma asalna nya f na ieu candakan huruf naon wa i na candakan naon kasroh n na candakan naon dan win nya ari tanwin teh sanes dua ya tanwin teh hiji ah anu hiji tanwin ieu teh garis teh anu hiji deui kasroh nya dihijikeun jadi tanwin kasroh atawa tanwin jr nya jadi tanwin teh sanes dua tapi hiji gitu nya tanwin patah tanwin kasroh tanwin doma nah tos. Tuluykeun heula, am candakan huruf naon? Mim. A candakan naon? Fatah. Nu kahiji kasroh, nu kadua tanwin nya di baris teh nya. Tah, anu dilebetkeun teh tanwin nya, kasroh nama teu dilebetkeun. Bahasana kieu. Idgham ma'al gunah ari idgham teh asup naon nu diasupkeun teh tanwin sanes tanwin kasroh tapi tanwina wungkul dalamun kasroh nangiring lebet mah huruf i na ge jadi teu aya jadi pem gitu macana teh kulantaran macana pim berarti nu teu aya teh huruf enna wungkul anu mana ente tina tanwin di dieu aya pi tina pi langsung kana am dibaca pim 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 nu teu aya teh naon tanwin wungkul sanes tanwin kasroh ya sanes tanwin kasroh sana janji dieu aya buktina dua tanwin kasroh anu dilebetkeun nama hiji nya di dieu aya garis dua anu dilebetkeun nama hiji tah kana bakal jadi kieu bakal jadi pimma pimma ka mana hiji deui dilebetkeun kana huruf mim gitu naon cirina dilebetkeun aya tasdid gitu janten nu lebet teh sanes garis dua nana
tapi garis anu hiji anu sok disebat tanwin. Lebetkeun hiji dibaca keneh ka aspi aya keneh kasroh nama nu lebet mah tanwina kana mim, cirina lebet di cirian ku tasdid dibaca we ka aspi ma nah, asalna mah kitu fimma tuluy kulantaran aya bahasa ma'al gunah tegas nama sarta ngange gunah anu ukuranana dua harkat jadi weh dina fimna dilakeun ka'as fimma tah kulantaran kitu disebat weh idegom ma'al gunah pangna disebut idegom peda asub naon asubna teh tanwin pangna disebut ma'al gunah pedah macana ngange gunah tegas nama gunah anu ukuranana dua harkat damasin dibaca ka aspimma digancangkeun kitu ge gunah mah kumaha aya da ciri aya gunah teh lamun liang irung ditutupan maka sorah teu ka aspimma aya gunah mah ngan kulantaran bahasana gunah sedengkeun gunah nu dianggap teh kudu sabaraha harkat kudu dua harkat maka dibacana jadi panjang jadi dua harkat atuh macana teh faja'alahum ka'asfim makul aya gunahan anu mana ngaran gunah teh saur dina kaidah mah kumaha gunah teh nya eta sora anu harus nunganiang nyade kana irung abus nunganiang nyade kana irung sehingga lamun liang irungna ditutupan mah sora teh jadi henteu bijil ka'as fimma hamzah disukunkeun Mai hamjah sahulaanan mah macana teh ma henteu ka'as fimma tah teu kana aingkeun tapi kana hamzahkeun urang mah terkadang hamzah disukunkeun teh sokala pindah kana ain boro-boro ieu jarang dina Fatihah ge atawa bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah arrahman teu karasa nya